Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila ratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa li baitil kiram. Allahumma fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rijami wa nimin al-anbiya mursalin wa sahabatu wa tabi'in wa ulama'i al-amilin wa al-fukuhai wa al-madisin wa al-qurai wa al-fasirin wa al-a'imati al-mujtahidin wa muqalibiddin wa ila ahli sufiyati al-muhaqiqin bisani ila yamidin wa ila jami'i al-alamin masyariki ladila wa gharibiya bariya wa bariya wa sallallahu ala sultan al-aliyah sallallahu ala sallallahu ala sallallahu ala sallallahu ala sallallahu ala sallallahu ala sallallahu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqi wadila maghribiya bariya wa bariya wa khususan abaina wa umatina wa ajdadina wa jadatina wa li'amaina wa umatina wa li'ahlalina wa latina wa li'abnaina wa banatina wa li'masyaina wa li'fukaina wa li'asyadina wa ustadatina wa khususan ila mu'alif hadal kitab wa ila bibarakatim al-Quran al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hasil maqasidina wa li salamatina wa li qodhi hajatina wa li subuti imanina wa li sihati wa syifai mardona wa li sholli abnaina wa banatina wassalam. Bi barakatil Quran al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah.
ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah Rabbana. Para ibu katut para bapak sadayana ahli pangawasan anu kusimkuring dipi hormat, salajengna mangga urang sasarangan wisyukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngersakeun urang sadayana tiasa hadir kempel ngariung di majelis ninaraga ngalaksanakeun salasa wios kewajiban urang sadayana nyaeta talabu ilmi anu mudah-mudahan talabi urang sadayana dina santen ayeuna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sinareng mudah-mudahan urang sadayana ku ieu pangawasan tiasa kenginna kariduan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Shalawat mi wasalam mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kula wargina, ka para sahabatna, katut ka sadaya umat anu turut tumut kana ajaran mantenna anu mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi sadayana ahli pangawasan hormatna simkuring, sakumaha biasa satu acana urang ngalajeng kana deresan, mangga urang sasarangan deui kamu ngailaskeun manah ngajikeun doa mundajat Gusti Allah Subhanahu wa taala ku sasarangan maskur suratul Fatihah anu mudah-mudahan barakah tina eta pangawasan Fatihah didugikeun ka rupi-rupining pamaksud urang sadayana baik pamaksud dan dunyawiyah pamaksud urawiyah pamaksa dan alit agengna, pamaksa dan pribadi, pamaksa dan kulawargi, pamaksa dan putra-putri orang sadayana, pamaksa dan kemasyarakatan, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana eta pamaksa dan dipasihan kemudahan kegampangan jalan pisar atunana sinar mudah-mudahan hingga didugikan kalau dipimaksad bari hasina ya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kanggo salajengna urang doakeun oge kanggo wargi urang sadayana di dina tayana nuju ngarandapan musibah baik utamina nuju teu daramang sawai boh eta mah wagi urang nu caket anu tebihna mugi aranjeunna sadayana di salami nuju teu damangna dipasian kakiatan katabaran kasabaran ku Allah Subhanahu wa taala sinara mudah-mudahan eta panyawatna enggal dicabut ku Allah digentosan ku kasihatan masuk ka mawira biari sinara mudah-mudahan eta panyawat sajadan kiparat ka karapatan kelebatan aranjeunna. Kanggo putra-putri urang sadayana nuju talabu ilmi bagi sakolana di pasantrenna di masjid talimna di diniahna nu sakola tinggal witan tingkat PAUD harga dekat-dekat perguruan tinggina oge urang sadayana anu sami nikeureungeureuyeuh dina pangawasan baik pangawasan mingonan atanapi pangawasan sasihan pangawasan di mana wae mugia urang sadayana dina salami jilal ilmina putra urang sadaya dina lagi tetap ilmina salamina dina panuntunan Allah Subhanahu wa taala sinarang mudah-mudahan digampilkeun dina milar ilmuna tur dipasari ilmu nu luas tur manfaat manfaat ka diri manfaat ka kulawargi manfaat ka tetangga ge manfaat ka sadaya ka muslim-muslimat pada umumna ilmu teu sejantan bekal ka ngarek ka bagian dunia sinarang akhirat oge mudah-mudahan putra putri urang sadayana ku eta ilmu dijantankeun urang kali nu saleh saleha. Salajengna kanggo ibu-ibu muslimat anu dina ayeuna nuju dipercantan ku Allah Subhanahu wa taala nuju ke kandungan sawae wae eta mah bojo urang putri urang saudara urang warga urang khususna nu aya dina ieu seratan nyaeta kahiji ibu empat kedua ibu Elis katilu Eka kaopat ibu Dede Yati khususna mere sebatan umna sadayana mugia ku Allah Subhanahu wa taala aranjeunna sadayana dina salami nuju ngandungna dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala sehat anu ngandungna sehat anu dikandungna sinareng mudah-mudahan dina waktos babarna sing aya dina kasalametan bungsur bangsar selamat anu babarang we selamat anu dibabarkeunana oge mudah-mudahan dipasihan keturunan anu saleh atanapi anu saleha teu kakantun kanggo anu hoyong dipasihan keturunan keturunan mugia sing engal dipasihan keturunan putra-putri anu saleh sinareng anu saleha. Kanggo urang sadayana salaku sepuh anu tantos nage ngadawan kewajiban apakah kulawargi ngabiayaan urang kana uji talab ilmi
Kasab urang sadayana Allah muga Allah Taala baik ayeuna kasab buruhna, kasab dagangna, kasab tanina, kasab padamalna, kasab serabutanna, kasab kulina di lemur atawa napi di panyaban di mana wae. Mugia ku Allah Subhanahu wa Taala kasab urang sadayana diragamkeun kepaeh kahirupan, dipasihan kemudahan, kalancaran, dipasihan rezeki anu seueur luas tur barokah. Oke, mudah-mudahan orang sedayana tiasa tasakurna karena nurupian operasi pasikun ku Allah ku orang sedayana sinar mudah-mudahan orang tiasa nasarupkan dina jalan pika ridho ku mantena. Salajengan terakhir kang Allah kan orang sedayana para tasibah ngantunkan wabi usin para tas ngawakakun iya masjid. Oke, ngawakakun iya ternyata nah masjid. Oke, ngawakakun sarana-sarana peribadahan pendidikan mulai di kampung orang. Oge utamina anu engal keneh ngantunkeun urang nyata kersana ti panyalahan panginten Cep Muhammad Agnayum Hidayat teras Mang Abbas Nawari teras ti Luis Engna kama tadi nya Mang Wahyu mugia ku Allah Subhanahu wa taala aranjeunna sadayana husna mani sebatan guru urang sadayana sepuh urang sadaya urang warga urang mesti pangantunkeun mugia ku Allah Subhanahu wa taala aranjeunna sadayana ditampi iman Islamna ditampi sanes kanten kasayanana tur dihapunten tina sanes kanten kalapatanana oge mudah-mudahan ditempatkeun na tempat anu penuh rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala Allah hadinia wali kulliniatin salihah bi barakatil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para ibu ahli pangawasan sadayana deresan urang teh mana teh tanbihun ari ieu eta hiji peringatan pitarbi tibi dina ngajelaskeun tentang tartib kola parantos nyarios. Kala partos nyarios nyaeta Syekh Salim bin Sumair al-Hadromi. Kala di dieu teh nyaeta Syekh Salim bin Sumair al-Hadromi. Anjeuna ngasihan definisi bahwa watartibu sarang ari tartib teh alla yuqaddima udwun ala udwin. Eta ala yukodimah henteu mayunanana naon udwun hiji anggota badan tina itu wudu da itu masih nerakeun wudunya ala udwin kana anggota wudu anu sanes itu berarti ulah aya dugi ka anu kedahna ti payun jadi diakhirkeun ulah dugi ka anu diakhirkeun ngadon di payun dipayunkeun kitu nya berarti bidomil aini kalawan doma ain udda udwin udwun udwin ud asharu eta teh langkung masyhur ai ku doma mah udwun udwin teh min kasriha daripada ikasrokenana itu ain daripada lafad idwin atau naf idwunnya idwin itu jadi masyhur nama udwun gitu udwun sanes idwun wahwa ari udwun teh anggota badan teh ya kullu adomin tiap-tiap naon tiap-tiap tulang
wa firi minal jasadi, anu utuh, anu sampurna. Kulu adomin min wafirin, tiap-tiap tulang anu utuh, minal jasadi tina jasad. Itu ayat tegasna hakikatu tartibi ari hakikatna tartib teh wan ukulli sayyin pi martabatihi. Oh, jadi sebab tartib teh nyaeta wad ukulli sayyin eta nyimpen tiap-tiap perkara pi martabatihi dina kedudukan anak itu perkara itu seperti senawan tartib orang nyimpen kaca soca dina soca, tartib nyimpen kopiah dina mastaka, tartib nyimpen sendal dina sampean, tartib lamun aya jami nyimpen naon kacamata dina tuur teta tartib itunya. Jadi nyimpen teh sesuai martabatna kedudukanna. Nah, nu di luhur ke daripada ayeuna nyimpen genteng di luhur, nyimpen batu di handap, nyimpen ayeuna naon? Tah eta teh tartib nu kitu teh. Lamun tartibna kene basa naon? Mata paribasa naon? Alhamdulillah tartib. Teh sok ayeuna alhamdulillah tartib ayeuna mah kaayaan teh naon sababna? Sabab setiap perkara aya dina kedudukan anu sesuai sareng kedudukanna, kedudukanna tartib namina. Sok tara tartib geningan pami teh ama aya nuju kudu nama anjing eta teh jalmi teh bagian naon sesuai bagian tugasna teh bagian sasapu ieu hayang ngajar kan teu parugena cenah ngajar tah sapatos kitulah tartib teh pada in hakikat lama kitu dinaon hakikat tartib teh wad kulli syai'in fi martabatihi nyimpen setiap hiji perkara di sesuai sareng kedudukan kedudukanna eta namina tartib. Qala parantos nyariosa al Hisni Imam Hisni wa fardiyatuhu sareng ari farduna itu wudu tartib gimana mah dasarna diwajibkeunana itu tartib teh mustafadatun minal ayati eta diambil faedah tina hiji ayat dina Al-Qur'an nyata surah naon Al-Maidah ayat ke genep kumaha ayat nanti idza kuntum ila shalah fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq terus wamsahu birusikum wa arjulakum ila ka lain tah tina eta runtutan eta idza kunna wa alitartib wa ila faman falahu oh fahuwa fahu mana fah mana wa ila famin fi'lihi itu maka di mana nyaris orang sadaya na awau kana wau teh berarti litartibi eta teh pikeun tartib wa ila pamun teh mah berarti naon eta teh nya pamfi'li. Oh, benten. Wa ila oke okay, atuh. Wa ila pamite mah henteu tina ayat eta atuh pamin pilihi maka eta tetep tina padamelan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qolihi sinareng dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon margina? Id lam yunqal anhu alaihi salatu wasallam. Margi lam yunqa teu ditukil anhu tentang itu tartib alaihi salatu wasallam anhu ti kanjeng rasulullah alaihi salatu wasallam betul gitu id margi lam yunqa teu ditukil anhu ti mantena yani ti kanjeng rasulullah alaihi moga tetep kanjeng rasulullah alaihi salatu wasallam
Anahu sanyana mantena tawar doa eta wudu mantena illa murattaban angin tartib. Lianahu margi alaib tetep pikeun anjeunna alaihi salatu wasalam. Lianahu margi sanyana Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam kola nyarios mantena ba'da antawa doa murattaban hada wudu'un layak balullahu sholata illa bihi hai bimislihi kia tuh para wargi, para ibu, para bapak sadayana. Saur Imam Hisni bahwa wajibna tartib teh eta diambil tina surah Al-Ma'idah ayat ke 6 ya anu tadi teh ayolah dinamanu ida kumtum ila sholah fagsilu fi wujukum ya wa aydiyakum ilal marofiq wamsahu birusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Tah ngarentenya make wau-wau nya wau-wau. Berarti do idkulna wawa litati. Idkulna margis idakulna di mana nyarios kurang sadayana abau teh ari wae teh litartibi eta pikeun nandakeun kedah berurutan. Ah pira aku kitu bisa tema aya keneh nah gong kitunya ah lamun wa illa pamite mah henteu kitu ge atau pamin pilihi atau soket tingali pada melan Kanjeng Rasul nalika wudu wa qali sang dawuhan Kanjeng Rasul nalika anjina tos wudu emang kumaha kitu kan kieu ieu teh ilam yunqal anu alisata marit aya deui ieu nu ditukieu ti Kanjeng Rasul salam annahu sanyana mantena tawa doa wudu mantena ilam murataban angin secara tartib dan anjeunna mah teu aya kitu we terjadi selama wudu anjeunna mah naonna proses wudu teh kitu we tinggal eta naon nya niat teh ngumbah wajah ngumbah raraina teras ngumbah panangana ngusap mastakananya teras ngusap enak mengumbah sampai saya kitu we Kanjeng Rasul teh da ngelakukeun geus aya deui kecuali tartibna teh kitu. Oh. Bahkan Kanjeng Rasul kantos nyaris kieu liana alaihi wasallam kola bada antawa doa murataban saatus anjeunna wudu anu tartib anjeun teh nyaris kieu hadza wudu'un la yakbalullahu sholata as-salata ila bihi cek Kanjeng Rasul teh tos wudu sapotos nemen disebatkeun nya geus cek para sahabatna hei cek urang mah sahabat tah ieu wudu tah ieu nu wudu berarti anjeunna tos naon nuju naon nya tos wudu he katingali ku para saha ku para sahabat ka para sahabat anjeun geus kieu tah wudu nu ieu cek Kanjeng Rasul teh layak balullahu sholata ila bihi Gusti Allah muanampi kana hiji salat kecuali kudu nu ieu. Nu kieu maksudna nu ieu, nu kieu gitu. Bedanya sareng wudu nu ieu sareng nu kieu, nu kieu aya maksud nu kieu mah anu proses wuduna teh sapertos kieu. Gitu. Sambil Kanjeng Rasul teh tadina ningalikeun kumaha Kanjeng Rasul wuduna nyaeta tadi teh naon heula? Tingawitan ngumbah rarai teras naon ngumbah dua panangan ngusap salitina mastaka sinarang ngumbah dua sampean dugika memuncangan tah Kanjeng Rasul teh sambil nunjukkeun tah wudu nu kieu anu matak ngajantenkeun salatna bakal ditampi da lamun teu kitu maksud Kanjeng Rasul kumaha layak balullahu as-salata illa bihi damwa amun damwa nampi Gusti Allah karena hiji sholat pamitea mah sholatna henteu wuduna sapertos kieu mata kedah kitu wudu teh kedah berarti wajib tartib nya jadi wajib tartib masa ba urang bahasa teh naon tartib nya eta nyaheulakeun baris nyaheula manerikeun baris ti paneuri kitu nya orang mah kitu nada omna teh kitu. Maka mun cek bahasa usul pikirna mah wabda bima bada Allah. Sok kawitan ku perkara anu Gusti Allah ngawitan. Cik alah Gusti Allah ngawitan dina wudu teh kunaon? Ngumbah ra? Ngumbah tah eta deui itu. Terus ngumbah ra naon? Ngumbah dua panangan dugi ka dua siku. Terus naon deui? Ngusap
salit tina mastakatah nih ngumbah dua pas sampai yang dugi karena si pemuncangan tah gitu kan rasul Gusti Allah ge dina Al-Qur'an teh urang ge kitu wae ngawitan sesuai anu dikawitan ku Gusti Allah kitu para ibu para bapak sadayana naon margina tartib kelebet jantan par duna wudu gitu jantan aya bisi aya majalkeun ah beramun nah atunya kenginya naon heula ge sampean heula ge atuh pada mah teuna naon atunya ngumbah naon heula ngumbah panangan hula setasan wajah kan ari kenukun akan cair itu numpang payun itu naon panang apa saya panangan hula atunya gampir tinggal kadiu kan langsung namake karena wajah hula tate tiasa belahan mas cina malahan mas sampean masuk langsung kena kena cair karena balong aja langsung ngajong gua cah karena cair itu nya aku sampean cina tuh tahu lah we cina gitu tate tiasa gitu margitos kahiji ayat dina ayat Al Qur'an bahwa urutan wudu teh sapertos gitu sarang kanjeng rasul parantos nyontokkeun wudu nu kumaha saena sareng bahkan kanjeng rasul negeskeun Allah moal nampi kana hiji salat lamun teu ngagunakeun wudu anu sapertos dicotokkeun ku kanjeng rasul kitu para ibu para bapak sadayana dalil atana pi dasar anu ngajateun urang kedah tartib dina wudu ya teh rawahu Bukhari tuh para ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha Al-Bukhari Imam Bukhari sahihnya. Ayeuna paslun ari ieu eta hiji pasal. Beres tah wudu mah. Ayeuna pasal enggal. Pilmai dina ngajelaskeun tentang cai. Alladzi anu la yadfa'un najasata walladzi yadfa'uha. Cai anu hiji tiasa nolak kana najis waladi sareng cai anu yadfauha tiasa nolak hak kana najis hiji aya cai anu tiasa nolak kana najis kadua aya cai anu tiasa nolak kana najis lah ulah fiqa wa almau kala nyarios almau ari cai teh fiqonu nisari dina undang-undang sara aturan sara cek hukum sara kismani etate ayat du ayat dua rupi ayat dua rupi ayat dua bagi ya. Mana wae kalilun hiji ayat cai nusa alit wakasirun ayat cai seueur ukuran alit seueur teh nu kumaha cenah alqalilu ari cai anu saalit maduna kullataini eta cai anu kurang tina dua ku kula bi anna koso koyen kurang na itu cai min huma tina itu kullaten aksaru langkung seueur min ritlaini tina dua rit dua kati katina kati mana? Kati Baghdad, kati Jawa. Kati Baghdadnya. Tapi mau orang Baghdad dan ada mana katanya di Baghdad beren. Kayak nyari almuna di Baghdad. Wal kasiru sarang arianu seur. Cai seur gitu. Kulatani eta cai anu dua ko. Kula paksaro atanapi langkung seur ti dua ko. Kula. Min mahdil mai melas cai gitu. Jadi langku dua kulahna teh atanapi langkungna teh melas cai yakinan baik eta cai sera yakin walau mustamilan sanajan caina mustamal ari dua kulah mah mustamal mah tetep sing sanaos kasebat mustamal ge tetep kasebat cai anu seueur kitu nya. Wa qadruhuma irada lumayan ieu ngalogatna margi ieu lo saweur bahasa-bahasa eta sing sapadama da teu kadah diterangkeun teu kadah dicarioskeun ieu mana ukuran-ukuran dua kulah teh nu kumaha tapi lamun disimpulkeun jelas Bu ukuran dua kulah teh pami ukuran Bu letter naon sentimeteran lamun urang ada melbak sentimeteran ukuran dua kulah teh 20 jero
teras kagigir genep puluh, kalebar genep puluh gitu. Genep puluh ke genep puluh, naik ke genep puluh. Jadi genep puluh pasagi. Sentimeter. Sentimeter. Jadi lamun tang ada masakianya, ya kia. Kadia genep puluh, kaditu genep puluh, kaluhur genep puluh. Talamun teh mah iya bak. Iya seolah-olah bak, iya mimbarnya, iya meja. Mun dianggap iya bak, iya teh langkung ti dua kula. Margi ukuran genep puluh, teh iya langkung, ayah genep puluhnya, ayahnya. Ukuran genep puluh. Ta, iya kadia ayah genep puluh. Tadi itu genep puluh, berarti itu langkungnya. Nah, sakio wae dianggap ieu teh dua kula. Pami posisi caina pi dinu ari sakio keneh mah dina ukuran sakio kurang dina dua kula. Tapi lamun teh mah ieu hek kaditu panjangna hek sakio dimungkinkan masih kana dua kula, berarti ukuran ieu na langkung ti genep puluh kita aya kana sameternya. Tak kitulah seperti kitunya. Mata usahakeun pami ngadamel naon teh bak teh pedah langkung ti ukuran genep puluh, genep puluh. Atau inti nama kio, kumajang atau dacena WC abdi mangane, nganang ayah ke 50 senti, kumah atau supado sayang tiasa, genep puluh, kari panjangan, atau tapi jero, jeroan, jangkungan, gitu, sugan jeroan atas 1 meter, gitu, kumah tak aku bikin, kari genep puluh, kari genep puluh, kari genep puluh, so, genep kali genep, tilo ga, 2000 genep ratus, kali genep puluh, tilo genep kali genep, saudara, pami diletarkan mah pokoknya bu diletarkan mah 180 liter. Lah mau diletarkan masih 80 liter bu. Tapi arah itu kan gentong mah. Anu eta tuh dari. Dari kok. Toron wala angkung toron mah. Toron mah paling salit ge sabaraha? 200 liternya. 250-nya. Nu pangalitna 250. Toron 250. Terus bahkan ya toron 500, aya nu rata-rata 700, aya nu 800-nya. Aya nu 1000 liter aya nya. Ah, ieu teh. 2 kulah eta teh pami langkung berarti nya langkung nah gitu. Da tepat mah 174 atau bisa 87 tuh gitu. Jadi 60 cm pasal non kubik 60 cm kubik gitu lah. Tak ada mata kudu gitu 60 ke 60 ke 60 gitu nya. Ta eta ukuranna teh. Aya dina kitab pikir. Ya berarti secara persen 20 liter lah gitu intinya. Kumalam bentuknya hentu ngotak kumaha. Lagi bulun nanti bulun gitu. Ah ya tanggal lamun di liter 120 le. Kan toron gelin baru lun. Ayo lu toron untuk kotak. Ayo tuhnya 128 liter. Ah gitu we. Para ibu cik ayo toron nu ayuna nu orang dipasang ukuran sebelah liter ya ta. Nah kantun gitu bayi ngada malah nanti. Anda mau bakti itu. Ya usaha masalah naon kok kedah ngada mau sapotos gitu supado sedih analika kakena naon najis. Najis. Nah ayah kesempatan tapi ayah kemungkinan masih kena kayaan suci damargi ukuran nor najis itu najis nama kumaha engke ngarobah caina naon warnana ambena sinarang rasa nah gitu. Jika muntah maka kenaan cak-cak, tai cak-cak, kayak gitu. Ayo ukuran langkung tidak, ukuran dua kulah langkung mah, nya masih kayaan biasa diangin naon, itu. Sing senas ayo nyebatkan tai cak sama, tapi kalau buat naon, tapi kalau buat najis ayo nyebat. Karena kamu hati-hati malah anggap ya, ada market kasbat tai, mahnya tai. Itu kurang jadi 60 cm kubik. Itu jadi 60 gitu. Ya terus sebat dua kula di etang teh 180 liter. Gitu. Ai jaliken ibu naon jaliken ya jaliken 20 liter. Tah, berarti tilu jalike. Nah, ya. Nah tilu jaliken berapa?
20 kali jadi 80 bagi 20 80 selapan jeliken nah dua ikedah selapan jeliken tapi itu lamun ngesian teh itu ya intinya gitu nya 60 cm kubik ya. Tak kitu eta teh mun panjang eta teh tinggal kita teh ieu mah bahasa-bahasa tinggal nya dai mah bahasa-bahasa lamun kati Bagdad nya dia teh wakodruhuma sarang ari ukuran itu dua kulah bilwajni kalawan timbangan homsu miati ritlin bil bagdadiyi eta 500 kati Bagdad abinaros ibu terang tuh kati Bagdad nukumaha hesin langkena ge ah minyak abimarek rek abade 500 kati Bagdad mana ada kati Bagdad ya. Miatu wasamaniatu esluna dirhaman sarang sabarha genep 1064 dirham lamun ditimang aisa dirhamna sabarha di dia ya sadirham teh nyaeta 0,715 gram 0,7 gram ah nges komo di gram di hese deui nges satunya atasnya itulah inti namanya ya 100 berapa tadi teh 180 liter usahakan mah 180 dah yuna ayah nyebat 174 lamun kati Bagdad lamun kati nah kati Rofi'i eta teh 170 genep pami Irak mah Imam Nawawi mah 174, Imam Rafi'i mah 170 genep, Imam Ahli Irak mah 245 lah kuseur, pami Aksarin Nas mah kasiran jami mah nyaeta 187 liter tah. Tos lah usahakeun 180 liter bae kitu lah 180 langkung nya. Nu sebat eta, sebat dua kulah teh. Aye mah sasing kuring ayeuna piwarang ada mah bak naon bakti masjid atawa nabi bakti naon di tempat wudu atawa nabi teh kedah ageung teh nya nalika dina aya naonna aya bangkena aya bugang aya naon wae moal najis kitu maksudna kumaha jang da cenah aya di bumi mah musim nage jaman teh cukup punaan ku embernya ku ember teh ku jualangnya antara ngarangge naon terang-terangnya bak lah enak maaf cina borah agaknya bak itu dengan WC nage sageng gitu cinanya sok kalah kerin kalah terkadang ku naon ku bak masuk sesah naon ngebersihan ah nu praktis ya ku naon ku ember mangga wae sing sanos eta ember kirang tina dua kulah ngan nalika ta nalika ayeuna katingali aya naji kan nya kati aya naji santai aya naon wae aya jo naon atunya naji sing bangsa kadang-kadang ke sana si gurican wantun ragun najis teh magi ayah najis mampu anhu najis anu dihapunten nalika eta najis kena karena cai anu kirang tina dua kula seueur jawaning cai eta teh najis teu dihampura teh gitu. Ke orang terangkeun matak ayeuna mah latosnya ukuran anu disebat dua kula teh nyaeta 187 lah di malam cek kasiran jalmi mah 187 we ngambil naonna ngambil siurnanya 187 gitu sih nasa dahir nyebatu 174 mangga 100 berha 87 mangga gitulah beli juga 180 mangga lah gitu ambil aman tuh itu kadir panjang kada itu mah langsung kadir lah alkolilu ari cai salit hukmuhu eta ari hukumna itu cai salit yatana jasu eta bakal janten najis biwukuin najasati ku tiba na najis atanapi ku kakena najis almu najisati almu nanya almu najisati najis anu nga najis nga najis ken yakinan kalawan yakin berarti ayah najis nga nuteu nga najis ken naon teh najis nuteu nga najis ken berarti najis anu dihapun dihapunten teh ya. Fihi kana eta cai alkoli. Wa in lam yatagoyar sarang sanaos teu robih. Itu
itu cai koli lima humi koli sallallahu alaihi wasallam margi diambil pemahamanana gitu dipahami tina dauhan kanjing Rasulullah salam idza balagol ma'u kullataini lam yahmal khobasan wa fi riwayatin najasan yo sareng kanjing Rasul teh kieu cenah idza balago di mana-mana dugi naon al ma'u cai kullataini kana dua kulah lam yahma maka henteu ngandung itu cai khobasan najis wa fi riwayatin mah najasan najis. Sokatnya sok itu lamun cai tos dugi kana dua kalah mah moal nyimpen moal ngandung kana najis sokatnya Rasul. Oh atu in mafhumuhu. Aku itu mah atunya cenah kitu. Mafhumuhu pemahaman nusanesna atana pemafhumuhu lapahna anna maduna huma anapon ari cai anu kirang tina dua kulah mah berarti yahmalul khabisa. Khobana hal. Hubusi atau hubus biasa, hubusi, hubusa, atau napi hubasa. Maka eta, nah cai nukir yang tidak luka lama bisa ngandung karena najis itu. Oh, jadi gitunya. Kumari cerukannya Rasul ya, lamun ayah cai anu langkung tina, nah dua anu dugi karena dua kulah komode langkung, maka eta cai teh moal nawan, untunglah. Orangi, mun teh ama eta cai dugi karena dua kulah atau napi langkung, maka eta cai teh moal ngandung karena najis dina nalika keunaan guna najis. Berarti mampu moal apa mah? Oh, berarti atuh cai alam upami kirang mah bitis tiasa ngandung karena najis, lamun kakeunaan guna najis. Oh, gitu. Wahoroja bin najasati munajisati, berarti atuh kaluar. Apa sana ayat pemahaman bin najasati ilmu najisati ku ayat istilah najis anu najiskeun naon pemahaman baruna annasu amafu anhu anya naon najis anu dihapunten. Oh. Pan tadi teh saur musonib teh bu cai nu saalit tu alqalilu hukmuhu yatanajasu biwukuin najasatil munajisati cai saalit hukumna tiasa jatan najis teh di mana-mana katibaan najis anu nganajiskeun yakinan kalawan yakin gitu kan tadi teh sermusonib teh. Oh berarti pami kitu mah lamun teh mah aya najisna henteu anu teu yakin nganajiskeun yakni an najis mafu anhu najis anu dihapunten maka berarti eta cai nu saalite moal disebatna najisnya. Ulangi pan tadi teh saur musonib teh cai anu saalit janten najis teh pami kakeunana ku najis anu yakin nganajis nganajiskeun yakin nganajiskeun matai kotor. Nanti hayam, nungan najis kena matai hayam, cintuna, bauna, amuna ayahnya, karau, terus tai jalmi, tai mundi, tai apa itu kan itu lah nungan najis kena mah, ya bangsa nih dah tadi numasa najis najis mah cipapangnya, cipapang orang, cipapang hewan, nanti udah cipapang hewan guys. Nanti, nukar itu nungan najis kena, bangkenya, itu nungan najis kena. Tete, najis anu nungan najis kena. Tak itu cina jadi najis anu nungan najis kena. Teh, nya betul. Ancai salit tiasa robah jatuh najis hukum najis. Teh di mana kekenan kunci anu bener-bener yakin nungan najis kena. Berarti lamun ayo nak najis anu dihampura mah itu emang ayah gitu najis dihapunten ayah. Aya bu seueur najis dihapunten teh mana wae tuh panjang dah jika dia tuh sabara jajar bu najis dihaya teh oh kurang papa hiji-hiji mana wae amafu anhu teh kamaitati ladamalaha kamaitatin ladamalaha
Sa'ilun. Bangke sato anu henteu ngalir darah. Nah. Sapatos naonnya? Lamun dibelek teh teu aya getihan. Simeut nya henteu nya. Tah, jadi lamun simeut rag-rag kana naon? Kana cai saember anu sok diangge ku wudu urang, maka eta cai sah diangge wudu margi sing sanaos eta kakeunaan ku bangke. Tapi bangkena sato anu henteu ngalir najisna sapartoskeun simeut jeung musanes-sanesna, maka naon keng sah diangge tapi tetap suci, berarti sah diangge wudu. Wah, ji teh. Kedua. Tuh di ge laleur. Teh getihan teh aya laleur. Endi? Cucunguk. Ke lauk cai mah bisi aya kana kategori lain kayaknya. Lauknya kupu-kupunya. Pernah lamun di belek teh teu aya teh aya getih nu ngalir teh aya. Kitu we bodas kitu nya. Cacak lamun di belek aya teh getihan. Teu teu aya teh. Pokona mah nu kitu ya da dieu ge jeung sabangsana, pokona di belek teh aya getihan. Getih herang, getih darah putih, darah biru. Jadi katanya getihan nu ngalir teh aya. Soklah kantu ningali barangna, barangna satona anu pas kurang dibelekeun teh teu aya getihan. Tah, dikeureut teh, dipuncit. Urang muncit cucunguk, oh geuning oh getihan. Ah berarti eta cucunguk kana eta teh teh janten nama. Lauk getihan. Getihan. Panak pan cuk lauk mah teu naon. Teu naha Jislin. Bahkan bakena ge bisa dinaon. Bisa diimam. Ke aya ke ka bakal ka naon? Ka bahasa yang ge. Teras. Madih kata ka hiji. Wa najasun la yudrikuhu tarfun mu'tadilun haitsu lam yahsul bi fi'lihi walau min mugal mugalladin mugalladin mugal mugalladin mugalladin. Kaduana najis anu henteu tiasa katingali ku paningali soca anu biasa. Oh, la najasun najis la yudriku anu henteu manggihan hukana itu najis naon tarpun mu'tadilun paningali dia biasa. Kayak gaya contohna. Mandi. Hai sulam yasu sakiraning teu hasil itu najis bipilihi ku pagaweanana itu najisnya walau min mugalo di anajan tina najis mugola mugola doki atau contoh nama para ibu bapak jelas kenapa kaduana najis anu henteu katiasa katingaliku soca biasa paningali biasa sakirana najis eta henteu katingali saatos ku urang diusahakeun nona nitenanana gitu hayu sulam yahsul bipilihi sakirani henteu hasil bipilih ku milarianana kuningliana ditilik-tilik teh ieu teh naon aya najis henteu kitu walau min mugalo disanajan eta naon si barangna teh si naonna teh si da ieu mah intina makana ki ibu mode aya naon aya laleur entreup dina naon dina anjing sebutnya dia pernah mugalado kan ya batasan mugaladohnya mugalado tuh nempel karena naon karena cai seperti itu ta cik ibu ari eta nempel nasi naon lalu atau napi naon katanya itu nyanak najis mugalado katanya itu lek ya di tengah lian sugan ayah di nete naon najisnya ayah jentulah katanya itu orangnya gitu kan teh katingali di beus urang teh usaha ditinggalian teh aya dah nu kitu mah si sanaos eta laleurna naon rag-rag kana cai urang maka cai teh henteu na sanajan eta laleur tos tenentrep dina naon
najis moga ladong gitu. Kartas itu kartas. Kita kartunya itu. Itu udah ya contoh lagi kieu, contoh lagi. Contoh lah aya lareur eunteup dina lureun najis anu lah kasabat. Nah cete nya moga ladong anu baseuh katakan bae anu baseuhnya. Gitu. Teras eta si laleur teh rag-rag kana cai anu saemer teh anu tirang teh dua ku lah anu salite ya gitu. Atanapi kana benda cai anu sanes anu sanes boh kana minyak, boh kana naon, boh kana naon we minuman urang gitu. Matak ibu lamun teh mah aing urang tukang jualan naon bu? Sirup tukang jualan naon deh minuman aya laleur rag-rag. Tak kalem bu, rag-rag sih kan aja nolalir rag-rag gadinya. Eta si minuman teh tu jantan ah, jangan nanya kan tuh cara apa yang naona. Lalir na alung, alung kan yang kade. Eta lalir na pas aku orang di naon kan, dipasihkan karena kelas anu meser kade. Eta mau lah. Jadi lah penting. Oh iya lalir, tekad hari wang. Wah, ayam lebar yo. Terus kakak lagi naon, kakak lagi nemai iyo, cina nemai ngadonan. Kalau pernah kakak lagi nemai ngadonan. Duh kalau ndruk naon kada gancak cak pae. Eh bener raraga naon? Lalur itu wah, wah lalur teh tina ti kotok cenah ieu teh. Wah lalur tina bahkan mun untuk tina naon? Tina anjing ini semua gola aduh cenah nempe tina eta. Aduh kumaha? Tah, ieu kalebet mapuan, mapuan ku ieu teh. Gitu. Kan tuh canak teh naon lalurna? Halungkeun mah kitu bisi likat gitu. Ayeuna nu apik mah aya kan nu apik berita apa hukum eta teh mun dibahayakeun nya. Aing kagunaan ku lalur alungkun bahaykun nyiun doi lalur agak doi apa ya apa modal nanya saya modal naik gitu mah yuk gitu untuk kita tak aing kedua aing gaduh ilmu mah tanya tena naonnya gaduh ilmu mah tu repot gaduh ilmu mah gitu ya Allah tu mana deh kama itu kalau ya gitu ayat kama ida apa sakpertos ida apa di mana untrep non adu babu laler ala najis rotbin karena najis anu base suma wakoa terus eta laler teh ragrag pimain kolilin dina cai anu saalit au main atanapi anu ngalitnya painahu maka eta laler layu najisu entengan najiskeun itu laler ma'anau sanajan kabuktosan itu laler teh uliko atun teman alako non ngamamawa gitu pirijilihi dina sukuna itu laler najasatan kana na najis layu riku anu temenakan hakana itu najasah naon atorku paninga paningali eta eta mah contohna. Terus berarti eta eta dua. Terus mana deh? Ya, terus wa ma alamun fidi hayawanin tohirin goiro adamiyin goiri adamiyin. Nah, ira ada katilumanya eta najis anu aya dina alat kelamina hewan anu suci salianti milik anak Adam. Naon contohna? Dina kuda. Kuda suci. Iya nu kan nu katingali alat kelaminannya. Naon deh? Ulangi deh ibu. Najis nu aya nempel dina alat kelamina naon? Alat kelamina salianti jalmi. Ya, ngan anu suci gitu. Berarti naon kumaha carana gambarkeunana? Najis anu aya dina alat kelamin hewan anu suci salianti anak anak Adam. Iya, sok nyo ucing, sok nyo ucing. Meng. Nya ucing, meng. Suci. Sucinya domba. Cik aya dina kelamina aya naonan? Aya najisan aya. Nya aya najisan aya dina nu kituna, nu kituna dina alat kelamina. Aya kan nya. Nah, dina aya kan. Teu jadi najis kupadah aya naon? Kupadah aya naonan? Aya cipapangan tapi aya dina masikeun dina naon mah dina alat kelamin mah teu jadi najis.
Teu masana kieu, masana kieu. Hewan suci kan dina kelamin teh aya najisan. Rag-rag kana naon? Kana cai, ucing rag-rag kana cai. Ah kitu, kana ember. Ya, ci ari ucing eta aya naonan? Aya alat kelaminan aya? Aya. Aya naonan deh? Nya aya nya gitu. Hek teu kunjung ka dinya. Tah. Sina najis dikunclung jeung naona jeung alat kelamina gitu eta si cai teh jadi naon? Teu najis. Sabab eta benda si hewana hewan naon? Hewan suci. Ayam atuh ayam. Ayam, ayam gitu. Aya dina kelamina gitu nya. Beda diseng jami. Beda jami, jami ngeumkeun nya. Atuh. Jami sim kuring para ibu mun atuh dikeuman dina. Dina cenah baskom. Jadi panas. Bisa-bisa gitu nya ngeumkeun eta bisa-bisa eta jadi naon? Najis eta mah jami mah nu kitu mah. Jangan teu datang kaluar cen. Ah pokona bisi wae eta kaluar dina alat kelamina gitu. Tetap itulah gambarannya seperti itu. Jadi ayah ucing gitunya, ayah najisan ini nauna. Sok bu, ari meng sok ometer. Cikarna metek di netar teh. Oh, entang cium ngana eta. Selama masih nempel di nauna, tanapi di papang ada komergi meng matara ngisang, tara gitu. Kan kemudian ayah gitunya, dianggap bahwa eta ayah naunan. Ayah najisan, ancol mau netar teh. Kena ya, ayah jami maik teh ngisang, dus karena eta di ancolkan najis. Nya mangka mah duh ieu teh hoream di banjuran hoream dibanjurkeun mah ieu teh naon teh nafas koma angges aclobkeun cuma eta direndam ah mah atuh aduh najis mah mah eta tos papang terus direndamkeun kana eta kana baskom ya hoream ieu hoream naon teh sakalian naon sakalian ieu cenah sina ibak tuh. Ini najis eta naon margi eta mah jal jalmi eta mah gitu. Ya Allah. Mohon seperti itu kan ya. Tasareje eta karuji? Katilu. Kaopat warosu samakin. Eh lauk. Lam yugayir anu teu ngaroba itu eh lauk alma kana kana cai walam yadohu fihi abasan wama yumasul asalu minal qawrati allati taj'alu mirrosin nahril baqori wah masih kena sar kasurjana na kaopat kotoran lauk tai eh lauk anun tedugi ngarobah kana sifat-sifat cai baik rasana ambeuna sinarang warna na kalawah henteu diragrakeun ngahaja bubuntan ai lauk sok aya anu bijil nyelira aya sok ngamaenya ku saya eta ngamaena ku lauk nyali nyelira pami eta urang teh kieu contohna teh punten urang kali da marum urang kali urang teh keur nyimpen cai dina saember maksudnya kau wudhu ayam murang kali nyenak naon nyenak lauk lungket dari naon karena cai emer eta adi tinggal itu nah eta si naon teh si lauk teh si ga ngamai tah selama eta diambuan teu bau diasaan teu janten pahit teu janten ngumbah rasana ditingali warnana masih kene herang maka eta cai tetep kayaan suci. Beda deui sareng kieu. Ibu nyisi tanaon? Lauk. Prejakeun ehna, canak ehna alukeun kana naon? Cai nu dina ember maka eta cai jantan. Najis. Kitu kartas. Nah, eta. Eta nu hiji eta. Nomor kaopat. Terus. Nomor kalima ayeuna. Mana kalimat? Wama yumasu asalu barang anu dijantenkeun
bahan kanang lebah. Bu, nah, ay kanang lebah tina naon, Bu? Tina tanah leres. Nya. Nya panginten. Lamun tina mun tina tanah mah leres moal naon nya. Eh? Sayang odeng. Sayang odeng. Nya. Bahan kanang odeng, odeng nya odeng. Anu asalna tina kotoran sapi tuh udah Bu aya tina kotoran sapi. Ada sok ngalatina naon kotoran sapi eta teh. Kanang eta teh kanang naon? Kanang lebah teh sareng tina terkadang tina muntahan naon? Muntahan on temin ikan kita mina qawrati tuh mina qawrati tinan wama yumasul asalu mina qawrati allati taj'alu min rawsi nahril baqari tuh tina naon tina kotoran sapi wajar rotil bangiri nya sinarang tina naon muntahan utahan on onta wa ulhi qabihi pamun tu wa alha qabihi pamun mayajtaru min waladil baqari wadni teras bahasa disamikeun sinarang sang lebah anu tina naon tina mulut binatang sapertoskeun anak sapi atanapi anak domba nalika di naonan dihuapan ku sahana ku induk ku indukna. Jadi dianggap naonnya tanu kitu mah teu jadi dianggap naon. Teu dianggapna najis kitu sarang lebah kitu. Misana os eta terang bahwa sarang lebah teh naon tina kotoran teh almah. Jadi disarupakeunana teh sapertos anak sapi anu naon nalika keur dihuapan ku saha ku indungna kitu. Nya mulai karagragan ku da karagragan ku naon ku sarang eta sarang kodeng gitu eh, ternyata odengna teh sarangna teh tina naon tina tina naon itu teh kotoran cik aing nyanakna ku punten ari nyanakna odeng kana kotoran di kumaha di hohomnya tuh dia itakeun dikieukeun nya kana naon teh di kan di etana teh cukan di emple-emple ku panangan teu. Henteu da ku ieu nanya. Oh, kitu jadi ta. Jadi ngayeukeunana naon kanang teh. Kan kieu capluk tina naon? Tina kotoran sapi zat. Tah nempel teh kieu teh kieu nya jadi ngopeun jadi asal mah alit contoh sageung kieu. Bawa di ngarumbakan kieu. Papaykeun ditempelkeun. Eta teh diibaratkeun ayeuna naon? Anak sapi, anak emme anu dihuapan ku sana. Jadi teu dianggap naon. Teu dianggap najis. Jadi dinalika ragragna eta sarang lebah kana cai teh moal nganajiskeun kana eta cai kitu. Ngan diurang mah duka. Tina naon sarang lebah nu ayeuna nempelnya? Teterangnya. Eta bu nusuk haridung noroklok aragung yang aya nya. Kitu ta. Bu tina naon eta? Taneuhnya. Eta mah leung taneuh. Terang itu emang katingali nyanakna tina taneuh. Emang katingali nuju nyanakan tina taneuh. Deunya. Sok bilih, nah bisa aya anggapan sok bilih teh mah eta hektar kenyataanna katingal oh geuning tidinya cenah si naon teh si wadang teh tina kotoran sapi teh mah itu contohna teh ada nyak lagi ku arko iyo bu ku iyo jadi salah dia asupin lah kadi ya tak dia asupin kadi teh salah jadi sun jadi suci gitu dan rag-rag kena naon si tanah eta teh murulu kena cai orang terkadang oh, ndak agung eta teh ku sering teras kitu nya sering di dicara. Diantep mah kitu. Anu janten masuk teh nah tina naon eta bahana kitu. Nah reres tina taneuh da aing geus dikitu jadi taneuh nya. Da siga taneuh eta teh kitu. Kan duka tina reres taneuh, duka tina naon tina kotoran gitu. Tadi naragna eta si kanang naon lebah kana cai anu kurang nilukula maka posisi eta cai hukum eta cai henteuna henteuna. Surijeun eta. Maria. Oh iya.
Waulhi, wa kadir hijikan. Waulhi kobihi sarang diilhakkan, dipilukan bihi karena eta nu tadi rosunari teh. Enon karena mayu masul asal. Naon pamu mayajtaru min waladil bakori wadoni idlam doke kadinya di. Oh iya tah, punter kadinya idionnya. Wa pamu sobiin tanajasa baham murangkali anu kanajisan. Nah naon atuh eta budak teh mam najisnya. Nah mamna murangkali kieu. Kenapa digambarkeun sapatos kitu sabab aya murangkali mah can gaduh naon? Cara gue emutan mungkin wae tak murang kali, dah ay murang kali sok naon segala dihuapkan gitunya. Tuh apa-apa orang kulitin, nah itu rame tek naon. Teh kotok tak sepertas gitu, gitu sepertas gitunya. Bahas teh. Ngan eta si murang kali teh berangkat tuh di dia teh naonnya angkat. Gimana dia? Cuma goba teras teu aya eta si murang kalih teh wah tamala wah tumila sarang direken dianggap dimungkinkeun naon toharotuhu bersihna itu mulut si murang kalih bahana si murang kalih kapamil hiroti sapartoskeun bahamna naon uci la painahu maka eta mulutna saha si murang kali la yunajisu eta teu ngajiskeun ama kana cai alkohol anu saeutik. Murang kali teh geus teu katingali murang kali teh naon? Ngahuapkeun. Katingali najis teh di dieu teh. Ngan duka ti kotok duka naon pernah najis teu kotok meureun nya. Anu murang teh duka ka mana lompatna teh duka ka mana? Tapi uyuh teh sanaon? Tos bersih deui kitu. Tah ngancom kana cai urang, tah maka caina teu ngajis eta nya mata caina teu jadi najis. Nah sababna sabab katingali bersihna eta baham urang kali teh dimungkinkeun eta bahamna paratos naon? Suci tina eta. Aya lamun katilik aya naon mah di dieuna. Masih kana naon jentulna naon? Ti kotokna atawa piti ayamna. Urang kali aya naon kekituan dina naon? Dina cai eta bisa jadi naon? Najis dah sahab katanya ini mah dah pas nalika it goba teh ngaduka angkat kemana we ini kemana gitu menghilang gitu goba teh menghilang wih tas naon jadi tas bersih ya nate gitu maka nalika si baham berangkali kena kana cai maka eta cai teh suci dah dimungkinkan mada murangkali rek oh, non cek urang penuhnya cek urang emutan urang eta murangkali teh dah asa mua mungkin naon kukumahnya ya mungkin kan mungkin naon pikiran bernya dikiran disusutan atau napi ku acukna dikiran mungkin jika kakumah secara sesuai hukum ngumah najis teh entenya nah kumah kita sekat teka tingali jentul na eta najis dina baham na murang kali maka dimungkinkan man najis keneh ngan najis nama buan hu najisnya anu dihapun ten gitu matak punten naon magina henteu ngarobah teu ngarajiskeun kana cai anu salit teh margi najisna nu aya dina murang kalihna margi tos katingali teu aya tah dihampu dihapunten lamun teh mah direken masih kene aya najis margi urang gaduh emutan tah murang kalih da teu kekumuh heula tah murang kalih teu naon heula teu ngawasuh heula ku cai mungkin wae ngan syukur dilap-lap ku naon ku panangan atawa napi ku acuk ku acuk nah kan ai urang kan gaduh urang mah gaduh emutannya apa urang kena kana naon kana nyampi najis nah cukup dibersihkan dilap-lap bersih teh bu ikan najis kana nya urang mah apa ieu najis kana mah geus can di kumah ku naon ai urang kali mah pas nalika teu aya teu terang eta mah ngan diihtimalkeun eta suci kitu kitu kartas eta kartas atuh menan-menan ayeuna tuh sapertoske naon baham ucing dengan rejiskin karena cai bu ari ucing sok nuang naon bukan beritnya soknya ngan ai si ucing sok kumah tara sok kumah sugan ucing teh terus ngan uang pake berit teh sugan kemana kukumu kacai gitu tara
Tar, paling kumaha kieunya? Ku sampean kieunya. Lu ku sampean aku sukuna, ieu kan? Kitu unggulnya. Oh, kalah katingali ku urang kitu-kitu bersih deh gitu tah. Eh, ngaragoat kana naon? Kana ceu urang teu najis tah eta. Tu udah mudahnya, aing geus jelas hukuma mudah. Urang lu kaleta ku cai cenah beuri bae teh ucing enak kucing lu pala ucing teh sengadahar naon make beurit bieu teh ah buang tuh kan teu apal urang aya sapa mah teu magi naon najisna anu aya nempel dina baham ucing margi ucing sok naon ngabersihan ieu dianggap naon maafuan bu. Jadi najisna mah najis bu, najisna mah najis seeta si mulut naon teh cuci teh ngan maafuan hu sehingga kumagi najis nama puanhu henteun janten ngadajiskeun kana cai anu dua ku anu kurang tina dua kulah nalika eta ucing ngaregot kana naon kana cai gitu. Jadi seperti itu teh kalima genep hiji bang kenu ngalir henteu ngalir darahnya kadua najis anu henteu tiasa katinga katilu najis nu aya dina alat kelamin hewan kaopat kotoran lauk kalima sarang lebahnya ka genep taeta mulut kurang kali atau nepi ucing teras deh alah nah ya Allah apunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sakitu wae teh hasilna hudna nu kaseun wallahu a'lam bissawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.